Calung Sabilulungan Magelara.
mana? Capek ing nak. Belekuk di belekuk di tengah nak. Obat ing belekuk nak tu. Atuh atuh he. Lo bating batin anak ulah protes nak aku lintah ke tukang gendang. Tukang gendang ada letik-letik ke rusun ke ni. Saya kan aja letik-letik. He gendang. Kapan dah nyetek kolot? Bising tepuk wa, anggap ya teh wa. Wa. Bising tepuk mamang, iya anggap mamang. Mamang. Bising, bising tepuk bapak, anggap bapak. Anggap bapak. Bising tepuk pembantu, ima anggap pembantu. Bising tepuk me, anggap me. Bising kaya gue nggak dikorbankan mangga di dia. Enggak, ingin dikorbankan mah. Aduh, baru telamun tepuk me anak nen, anggap me urang. Me urang. Montoknya pencitin raya gung. Mau dipenci, cahan baik bagian anak yang kuring. Aduh. Pas pisan yang raya gung tiap adalah. Pas nak nebutin lepas. Iya, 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 jalmi misterius, iya. Kuat, mak? Jama misterius. Misterius. Ya, itu gagandulna itu. Iya, teh. Tata naning, iya, teh. Ayah congean, tuh. Palingan teh make pembandu congen nang laiban. Ih. Eta. Beges ulah para papadon. Hei hei hei, eta lehona. Iya ci padahal rek ngelangkut. Iya hapunten padahal hapunten. Hapunten abdi. Ulah para papadon. Oh mohon ya. Ayeuna urang. Hei hampura urangnya hampura. Heeh geus cicing padahal rek ngomong. Urang geus sakaya di kamari sasalaman geus momoyokan maneh. Kakak ge mana teh kamari ayeuna TV geluteuh maneh mah. Tapi ulang mata sian kajen letik ge. Ge, padahal lagi bedengkeun padahal. Nah jadi para saya. Geus. Geus ka karek jadi para saya kitu. Urang nafsu teh ning kasieun teh. Geus. Untung aya maneh tos lah. Awas tong dibaturan sieu. Tenang. Letik-letik ge keuteur nya. Heeh, biasa ge letik mah keuteur. Rada nyerek nya urang. Yeuh, nya urang teh enak kegiliran ngahibur. Ngahibur khususnya urang ngahibur kamu urang kali sunat anu weh di sepitan di sepitan urang kali sunat tuh kata di katutup iya nama iya nama iya nama iya nama padahal ada saharu di sepitan jangan rama jangan rama cep sidik iya di sepitan oh cep sidik teh badai di sepitan antos nyak lain salah cep sidik lain dibalik satu bapak sidik wih nyepitan putra na cep rama oh lain cep rama nyepitan pak sidik ah dibalik oh bapak dibalik dibalik si iyo iyo ayo megeluh tuh nginem pak sidik udah tadi tadi nantaya plang kena pak sidik terus di sepitan ih salah cang rama anu sepitan oh cang rama eh dah si iyo maka kasep nih iya jaman ika ya inukilan segala atuh hello kata Hello Kitty. Oh, Hello Kitty. Kakak Sep. Atuh. Umumna ka masyarakat anu sami hempak merbayaksa. Mohon. Ai hiburan teh nya eta keur nutupkeun lawang kasusah keur mukakeun lawang kabunga. Oh, kitunya. Sok sanajan cenah di bumi mah parusing. Di bawah hiburan mah leungit. Leungit di bawah hiburan mah. Atau begituna satiasa nasib kubering sapara kanca ti rombongan calung sabilulungan anu dipimpin langsung ku abah ku anu tadi di wakilan ku bapak ulis pilih bae silung calungna sumbang haleangna sih tawakup anu kasuhun jembar hampura anu katada dan namanya kena dialajar diajar saya mah dimanaun poyokanen anu ayah. Ya mamungsa ukur nyanggakin sabrang salayan lebet kacawe mahante nyanggakin tambe lumayan lebet kacawe mahante tah gitu untung padu tahtah be dengekun di dengekun pasti dikit ngomong hari mana ngomong dengekun iya tepadalang dengekun